Pamitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberamana. Mang Jaya sapara kanca badhe neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Balik ti Nusa Kambangan. Karangan Ki Liksa ayeuna nincak bagian ka-76. Harita teh para mitra bahwihara nuju di naon teh di Gulanggap hera kusadayana para wargi. Sanes di Gulambar di Tarulungan maksana mah kumargi keuna ku Peso Balatina Sileunyai. Sedengkeun Sileunyai ge para mitra geus dibangkol harita teh mah ngaurang teraskeun. Lalu jangan dangukeun ugi katampi kalayan kabingahan. Gamar kumaha kaayaan bahwihara harita para mitra. Bahwihara harita reureum atuh meuni ngarenyag indra teh, malah nyariti ngadak-ngadak cempe ceurikna. Siga nu sieun tingaleun. Panon molohok kana beungeut bahwihara anu pias, renghap bahwihara narik napas tapi terus muringis. Buria getihna bijil deui, pipikiran bahwihara geus mimiti selang-seling. Awak asa ngamang asa ngalayang siga nu hampang. Dada anu tadina nyeri jeung perih geus teu karasa. Tapi diganti ku rasa sejen. Bahwihara asa kakalayangan di awang-awang, tapi ingetanan ayah kene saeutik. Berai bunta panon geus teu bisa dibuntakeun kawas biasa. Ngan ukur meletet saeutik katempo ngagiler ka Indra jeung ka Nyisariti. Jang Indra, abah teu kuat. Mi hape Nyisariti, Jang. Aduh, pamajikan abah. Itu pamajikan abah mapakeun. Abah teu kuat, aduh. Ulah dibawa ke mana-mana abah mah teu kuat, aduh Jang. Jang Indra mi hape Nyisariti bojo abah. Geulis. Kayeuh sing deukeut abah mah jadi hampura. Bahwihara maksa ke nyarita pegat-pegat. Indra jeung Nyisariti bareng nyebut abah. Segrup Nyisariti ceurik para mitra. Bari nyuuh kana dada Bahwihara ceurikna bari sasama. Abah. Abdi maya di dieu bade ka mana abah teh? Ya abdi bah, ampun ting abah bade ka mana atuh abah teh? Hapunten abdi teh hapunten teu tiasa nulungan abah. Murubut si panon ngahujanan dada Bahwihara. Si panon Nyisariti campur jeung getih. Ubing geus beureum ku getih kitu deui papakean Bahwihara. Nyisariti. Aduh. Jang Indra. Deui abdi mah bah, singkiat bah, singkiat. Abdi rumaos lepat teu tiasa nyelametkeun abah. Cep Indra bari nahan piceurikeun. Hah, abah teu kuat, Jang. Ampun. Ieu awak asa ngamang. Hampura. Hampura abah teh. Jang kade. Mi hape Nyisariti kade Jang. Bahwihara sieun panasaran. Geus dua kali nitipkeun Nyisariti. Indra sadar carita anu keur kitu teh kudu dijawab kalayan yakin. Mangga bah, amanat abah bade dijalankeun ku abdi. Singkiat wae bah, santosan sekedap urang ka rumah sakit teh. Syukur Jang, tapi teu kudu ka mana-mana. Abah teu kuat. Nyai geulis ka dieu. Bahwihara leungeunna uyub ayap geuwat dicekel lalaunan ku Nyisariti bari nyarita. Abah ieu abdi singkiat, abah singkiat. Abah teu kuat.
sirah liur di koro garing aduh ampunya hampur abah hampur aja Indra dihapunten abah dihapunten pisan geradamang abah cek Nusariti menggugup cipanon tedaik saat Indra geka gagas dihapunten pisan bahamu gising kiat le aduh aduh apa panas ya iya Allah Allahu Akbar Allahu Akbar ceplek bah wihara ngalepaskeun nyawa cerit Nusariti ngoceak ciga nukanya nyeria abah dan sakitu-kituna para mitra Nusariti nyusup kana dada bah wihara nugeus teu usik deui awak ngadak-ngadak tiris inna lillahi wa inna ilaihi rajiun hapunten abah geuning abdi teh teu tiasa ngahalangan kana kadar ti Gusti. Bareng jeung kitu gerung di pakarangan aya sora mobil regeureun disusul ku sora sapatu nu geus lila blus sutaji asup bari rusuh napas ngahegak pok ngomong mobil teh siapa kumaha lajengna ji usaha urang gagal bawiara teh katulungan cek Indra bari ngareret katara cipanonting gurilap katojok ku lampu gebeg sutaji ngagebeg sanemeh aya nu nyarita torojo lain datang oreng di anak buah Indra nu sejen terus ngajanteng semu kaget bari molohok ka Nusariti nu keur ceuri bari ngagugurung layon bah wihara kumaha maksud dagang teh cek sutaji kaget bah wihara geus teu kuat teh tatu sigana peso anu silih nyai nembus ka jantungna getihnya teu bisa ditahan terus-terusan ngaburia tanya ka aji usaha urang teu hasil Indra dumareda brek sutaji diuk panon moloho kana layon sarta lalaunan ngucap inna lillahi wa inna ilaihi rajiun jep daya nu nyarita sora Nusariti nu ceurik beuki kadenge bae karasana kahat kana hate Indra kawas nu ngawawele hate Indra asa dibobejet haneueul ka bina-bina teu bisa nulungan bah wihara eleh kesit ku silih nyai da sugan teh silih nyai moane kad kitu ceuk sangkaan Indra mah silih nyai bakal nyerah tapi kanyataanana kalah kanekan sutaji jeung baturna nu saurang teu ngomong panon moloho ka Nusariti Indra ge can waka ngayakeun tindakan ngahargaan ka Nusariti anu keur nyacapkeun rasana ngabudalkeun rasa sedihna kana layon bah wihara siga nu kanyenyerian atuh beuki katir kaayaan harita tilu polisi ngarasa kagagas hatena teu kuat ari nempo kitu mah nupang sedih nama Indra lantaran kamari geus dipercaya ku bah wihara kari-kari hasilna kitu puguh meni asa boga dosa gede tarasaan Indra tagiwur teu puguh amek kana dirina sorangan abah nah tu abdi bet tega ningalkeun abdi nah meni teu karunya ka abdi duh ampun teuing abah kaniaya jalmi jahat teu boga pisan ras-rasa pak Indra kedah kumaha tu ye teh pak Indra tulungan pak sora Nusariti semu peura ayeuna mah terus cengkat talaunan red ka Indra atuh meninggal lenyap Indra teh caritaan Nusariti kitu teh jiga nu nganaha-naha ka manehna kawas dumaido pedah dirina teu hasil ngajalankeun amanat bah wihara mugi sing tenang we buha punten kalepatan abdi rumaos teu tiasa nyelametkeun bah wihara abdi teu tiasa ngahalangan kadar ti pangeran nutungi ba ka abah abdi teu tiasa nulungan ka abah cek Indra bari ngalima panoneuteup kana layon bah wihara nu mata kuatir katempona lantaran boleger beureum ku getih. Tapi salajengna kedah kumaha atuh, Pak? Nusariti meni ngalengis panon katara beureum neuteup ka Indra. Ayeuna mah kieu we Bu, layon bah wihara teh kedah diparios heula ku dokter. Kanggo nangtoskeun sababna maot. Tah ku jalaran kitu disuhunkeun karidoanana bae. Ieu layon bade dibantun ayeuna keneh. Bupi ibu mah langkung saya antosan we di dieu atanapi bilih bade ngiring we mangga. Sayos ibu mi bade dijagi ku darejaan abdi tak itu ayeuna mah. Mangga ngiringan nangi abdi mah panasaran dupi nu mateni bah wihara teh saha sareng ka mana jalmina. Cek Nusariti bangun gemes. Tadi can kungsi sidik ka sileu nyai lantaran kaburu ribut. Kajadian basa sileu nyai rubuh teh estu lumangsung gancang naker. Ari Indra rada ngahuleng ditanya kitu tapi untung geus apal pisan kana rupa sileu nyai. Sok sanajan ngan sakolepat oge. Haturuninga anu tadi ka ditek telepat deui eta teh sieun nyai. Ayeuna parantos dicana ku polisi ka rumah sakit. Bagi panangan sareng sampeyanana tatu katema. Cek Indra bari neuteu.
anu jahat dicana ka rumah sakit atuh? Cek Nyi Sariti siga nu gemes. Padahal mundina kaayaan tenang mah tangtu Nyi Sariti ge ngarti. Tapi kulantaran keur kaayaan kitu pikiran sehat ngaleungit. Atuh ruhina sanos jahat ge tetep. Manehna manusa anu kedah dihargaan ari manusa mah. Dan jahatna mah kalakuan sareng tekadna. Sabios teu kedah ngemutan eta pasrahkeun we ka nu berwajib. Mangga atuh. Mun sakitu jawaban Nyi Sariti atuh saterus mah terus we indra paparentah. Sangkan layon bahwihara dibawa heula ka rumah sakit pikeun diayakeun papariksaan ku dokter. Nyi Sariti mung tingaleun kapaksa milu sakalian. Ari imah bahwihara dijaga ku duaan, indra milu ka rumah sakit babarengan-barengan Nyi Sariti. Jeung sakalian marengan layon bahwihara sabab sagala rupana jadi tanggung jawab indra. Kerungu mobil ningalkeun imah bahwihara ngajug-jug ka rumah sakit. Kaaya Nyi Sariti kacida mata kuatirna. Saja jalan teu weleh ngumar cipanon. Manehna ngarasa sedih nu taya papadana lantaran geus kaleungitan bahwihara. Dina waktu nu kacida samporetna bahwihara teu kuat nahan tatu. Siga nama peso sileunyai teh nancem pisan meneran kana aja jantung. Tapi kakara perkiraan da can dipariksa ku dokter. Kacaturkeun isukna di imah bahwihara geus loba jalma. Malah mati saeutik polisi oge utama nama anak buah indra. Poe eta kacida ramena ku jelema tapi mata keueung jeung matak sedih. Lantaran loba jelema ge lain rek sukan-sukan, imah ngalayan nu maot, layon bahwihara geus rengse dipariksa, sarta sagala rupana geus rengse pisan, bahwihara geus dirurum di tengah imah. Di antara puluhan jalma nu aya di dinya aya mainem anu kacida ngarasa sedihna lantaran manehna nyaho ti mimitina geus meunang beja ti anggang yen bahwihara aya nu ngancam. Mainem teu jauh ti Nyi Sariti bari sakalian ngababaraha ti Nyi Sariti nu teu weleh ngumar cipanon. Geus ulah ngagugulung we ka sedih nen anggur mah duakeun we juragan pameget supados ditampi iman Islamna ku Gusti nu Maha Suci. Sarta sing dihapunten sagarupi kalepatanana. Cek Mainem bari emok ngejeureun Nyi Sariti. Panon netep kana layon jalma-jalma nu ngalayad ngariung. Sawareh di tengah imah, sawareh di tepas. Malah aya di luar oge da puguh teu mahi kabeh di jero imah teh. Maaf abdi teh. Lain sedih ku ditinggal maotna, sedih teh ku ayana kajadian kieu. Betu sangka horeng teh nyaan carita anu ngaran Sapril teh. Aina abdi jadi curiga palang siang nu ngaku Sapril teh nganeangan katerangan wungkul nalungti kaayaan urang. Kaduhung abdi teh emang bisi salah di abdi mungkin teh mah apa salajeng dipateni ku kuring si abah teh. Nyi Sariti teta tetarik nyaritana ngan ukur kadenge ku Mainem wungkul beghat teh Mainem ngabgebeg reuas mangkaning apan tadi jalana manehna keneh. Hapunten atuh mate nen da mage ngiring lepat nanging ulah seueur teuing emutan ujug kieu mah nen. Mugi sing sabar we urang mah tumarima kana kadar. Dupi ngurebkeunana bade jam sabaraha cenah neh? Mainem mengkolkeun jejer carita ngarasira Nyi Sariti rada kabebenyokeun. Abdi geus teu terang mah margi sagarupina diatur ku Pak Indra. Abdi mah teu terang naon-naon nanging sajabi ti kitu masih keneh ngantosan panmujali sareng Bu Martini. Teu acan sumping. Jawab Nyi Sariti bari nyusutan cipanon. Hatena asa beuki rajet wae lantaran mun nyebut ngaran pamujali sok inget kana nasib dirina nu dipaksa kawin ka bahwihara. Oh kitu saha nu ngawartosan ka ditu atuh nen? Mainem nanya deui. Duka saha nu angkat nama nanging miwarangna mah Pak Indra kene da sagala rupina ge diurus ku anjeunna. Saha Pak Indra teh nen? Mainem ngahaja loba tatanya. Pikeun ngabeberaha teh Nyi Sariti ngerah ulah muluwut deui. Pak Indra teh kenalan bahwihara nu ayeuna janten polisi. Ayeuna pisan nu hasil newak sileunya. Pamitaya ayeuna mah nu jahat moal katewak. Margi abdi teh bujeng-bujeng tiasa newak nu jahat nemeni ngalbungkeuleuk kana ge tosoa. Jawab Nyi Sariti bari ngareret kaluar. Lantaran kadenge anu ngakarenggeng ngomong. Barang breh tetela rombongan pamujali geus datang. Malah Bi Imah jemilu harita teh. Tiluanana langsung muru ka tengah imah. Pamujali meni geus pias raraina siga nu reuwas pisan meunang katerangan model kitu teh da saha nu teu reuwas atuh para mitra dibejaan yen cenah bahwihara parantos mulih ka jati mulang ka asal.
disariti harita para mitra tului nyarita. Wilujeng sumping apa, ibu mana lini? Jung disariti cengkat manehna ngabagiakeun pamujali. Nyai gelis, kumaha salamet anaking? Aduh, ibu teh meni rewas, meni asa ngimping, ngadenge beyak itu teh. Tersangka teh ingbet kio jadihina geuning. Bu Martini ngarempeyek nyijilin layon bahwihara. Ari pamujali mah teu nyarita nganti korowe lok-lokan. Keur kitu gabrug Bimai ngarontok ka Nyi Sariti segeruk ciri kerada ditahan duanana sirih langkul. Mah, turan, mah. Nyi Sariti rada pegat-pegat. Harita teh para mitra ku Bimai diusapan tak-takna bari nyarita lalauna. Gelis anak mak sing sabar anaki. Ngan ukur sakitu nu bisa kendal. Kasebih jeung rupa-rupa perasaan sejen diwakilan ku murubutna Cipanon. Bu Martini teu kuat nahan kasedih cisoca meni juuh ret ka pamujali pok nyarita lalauna. Apa kumaha kaayanan atuh ieu teh? Deuh teuing meni teu aya rasa kamanusaan jelema jahat. Ulara subaha busing sabar we da mana kieu geus kersana Allah. Manusia mangandar mangalakonan, jawab pamujali laun pisan. Sedeng jalma-jalma nu harita keur ngariung saurang ge teu aya nu nyarita. Sarolohok we nyaksian kula warga pamujali. Keur kitu torojol anu datang horeng teh Indra cong munjungan ka sarerea utama namah ka pamujali sakula warga. Wilujeng sumbing pa oge bu kumaha daramang? Cek Indra daria pisan. Paroman semunu bingung milu bela sungkawa ka bahwihara. Oh hatur nuhun pamanga linggi. Pamujali rada gugu. Manehna can ngawuheun ka Indra atuh meni kerung ditanya kitu teh ku Indra. Untung Nyi Sariti hideung ngeunalkeun. Apa oge ibu ieu teh Pak Indra nu nulungan ka abdi sarta anyeuna pisan hasil newak sileun Nyai sarta sagarupi perkawis. Sagarupina diatur ku anyeuna malih mamula saramalayon oge. Sadaya diatur ku anyeuna mangawe ngeunalkeun oge bapak ibu. Cek Nyi Sariti semureueus pisan. Indra manggut bari sarileutik tanah hormat. Oh nuhun atuh pahapunten sim kuring kirang hormat. Datu acan uninga atuh. Sumuh acan terang hatur nuhun. Ari sagarupi tos beres mah. Kumaha atuh ayeuna Pak? Cek pamujali bari neuteu. Kantun ngantosan wartos di astana we Pak. Margi teu acan beres anu ngagali kanggo kuburanana da ngawitana teh tos rada siang. Margi tadi kaluar ti rumah sakit teh siang bae. Ayeuna mah mangawe bade lingi-lingi sing raos. Sagala rupina tos beres, malih mah nu kagungan tugas kanggo mula saramayi tos aya di dieu. Jawab Indra sopanaker. Atur nuhun atuh pahapunten we, sim kuring rada telat ka dieu teh margi. Teu terang aya kajandanan kieu teh. Pamita anu ngawartosan mah tangtos moal terang ka dieu teh. Mumawi hapunten Pak, geuning ngurus sareng ngatur layon teh bet ngadamelkeun ka salira. Aduh. Atur nuhun Pak Indra sim kuring teh bingah nu teu aya papadana. Aya nu ngabantu teh. Pamujali ngarasa boga salah. Sabab teu bisa ngeruskeun layon minantuna. Ah, teu aya lepatna pamargi ieu mah tos ngajantengkeun kawajiban kanggo abdi. Atuh sajabi ti kitu abdi ge nyuhunkeun ngapunten ka salira bapa. Da puguh abdi teh telat ngawartosan ka bapa. Margi repot nguruskeun layon di rumah sakit oge. Mari kana beres heula pamariosan sakit oge untung. Mangi ge langsung di parios atuh enjing keneh ge tos tiasa dibantun. Kadieu nyalajeng we ngawartosan kanu priyogina mah. Utami nama ka salira tadi teh ngahaja miwarangan rencangan. Cek Indra hormat naker. Atuh nuhun atuh Pak katampi pisan ku sim kuring teh dupi maotna teh kumaha panah di kumaha kumu jahat teh. Mun teu aya pisan rasa kamanusaan. Mun reueus ngadangu wartos kitu teh, pamujali panasaran panuneuteup ka Indra. Malah anu kitu teh mah lain ngan pamujali wungku. Dalah Bu Martini jeung Bi Imai ge meni marelong kawas nusieun teu kadenge. Da hayang nyaho kana lalakona kitu deui ngariung di dinya kabeh jempe rek ngabandungan caritaan Pa Indra. Kieu nu kajantenan teh Pak, waktos abdi nuju ngintip abdi ngajalankeun hiji kakaliruan. Abdi teh ngintip tebih teuing ti bumi atuh meni barang ningali anu ngarayap di pipir teh. Meni reueus lajeng ngajak rerencangan saurang. Kamu muda geta jami, nanging samemeh hasil nyegah kajantenan eta jami teh duka kumaha carana. Betos tiasa muka panto, ras lebet ka bumi. Barang abdi dugi kalebet manehna nuju mulak cangkeng bari molohok ka bahwihara. Malih manehna teh nyaka ka kumujeng siga nu ngagigila. Abdi kaget lajeng miwarang ngangkat tangan.
bar ditodong ku senjata. Sadayana nu kajantenan di luar sangkaan, mun kajan di luar sangkaan. Jangan manehna malik, mendingan sakilat, bari maledongkeun peso ka salila bah wihara. Sabri panik, pesto dibekaskeun sakali, kana kana tuurna. Manawi tetos katemak tuurna teh rubuh. Ieu mah kalah laku galak, panen nyebut bedog. Kapaksa pabdi ditembak deui pigulangna kenging, bedog memurah. Tos kitu manehna rubuh. Ditameh ku panonyok rerencangan abdi, nanging kalintang mahalna. Margi penyahat nu katewak teh kena ditebus ku nyawa bah wihara. Peso nu ngabelesat mil kilat, mengus dada bah wihara, sarta hasil pemariosan dokter ngebuktoskeun. Jajantungna katiruk pisan. Mengawi bah wihara teu kiat lami. Maklum, anjeunna tos sepuh ongko. Sarta tos kenging kariwas ti kamarina. Janten jiwana kirang kiat. Tah kitu, anu wengi tadi kajantenan teh. Nanging periogi kauninga etam, kajantenan teh lumangsung dina waktos nungan sekedap pisan. Gerakan usuh kalintang kesitna. Abdi hampir kawalahan. Lepat abdi pak, margi teu tiasa nyalametkeun jiwa bah wihara. Padahal tos siap ti kamari kene. Cek indra bangun handeuteu. Manehna tetep ngarasa salah. Sok sanajan batur mah eueuh nyebut salah ge, malah mah sarereas malah mah sarerea uji kana kagesitan indra jeung anak buahna. Tapi pikeun indra mematakan nyelu lantaran mencong tina rencana. Satadina mah indra teh hayang newak sileun nyai bari teu kudu mawa korban. Da cek itunganna lamun nyata nu jahat nyokel panto atawa janela moal hasil. Dina waktu sakila tangtu kudu aya heula antara. Sedang indra harita teh ngintipna rada anggang, jadi tetep indra mah teu ngarasa sugema. Malah dirina ngarasa salah, hari pamujali nu ngabandungan meni arungut-ungutan tanda ngarti. Hutan deh kitu lalakon, hati sang, gak bakal aya kajantenan kitu. Tetelah jahat, eta manusia tenanging nasahan ularas nate penjahat tenaha. Yakin silih nyai sakumaha cek wartos, cek pamujali. Kawas nu hayang yakin pisan. Dilepat paku abdi tos diparios kalayan taliti, tetelah pisan eta teh silih nyai. Atuh sajemiti kitu abdi apal ka silih nyai. Datos lami terang ka manehna, jawab indra tegas. Mungkin ayeuna di sana kamana pak? Pamujali nanya deui. Tos aya di kantor polisi. Nanging dina kaayaan repot. Nu tatu tilas katemak diubah di perban. Mung mata kaget. Sanaos kitu ge tetep we. Kalakuanna mah jiga kapungkur. Kasar sareng barangasan. Sakitu sukuna rengkon ge galak we. Kapaksa dikerem. Kawitna wadah dirawat heula ku dokter. Margi tatuna repot. Nanging ku margi ngabahayakeun kapaksa dikerem. Kitu kaayaan silinya itu pak. Dan gitu tetela lain beja katelengesan jeung kakuatan sileunyai teh malih manu ngagarong karorompok kece kuartos mah sileunyai cenah leres teh Pak Indra. Pamujali ngerasa panasaran lantaran geus ngadenge beja yang ngagarong ka imahna teh sileunyai jeung rukala nu keur diteangan ku wajib. Ari numutkeun perkiraan mah leres kitu pak, mugi-mugi we teu nyalahan. Margi aya tanda-tanda anu sami sareng kabiasaan sileunyai. Barang tamat nyaritana indra, torojol anu datang horeng hiji utusan mawa beja. Yen kuburan geus sayagi atuh geus kitu mah terus we indra paparenta. Sangkan layon disiapkeun, muka bagian eta tugas teh palebe. Prak layon dipulasara sakumaha mistina. Malah tulila geus beres, geus disolatkeun sagala rupa. Geus kitu mah legedet layon teh pada ngajajapkeun ka pakuburan. Bareng jeung ngalegedetna nu jajap layon, nyisariti ngalenger kapidara. Hampir baik niban ubin dengan untung kaburu disangkeh ku biji mai. Anu tita tadi tedaik papisah jeng nyisariti. Dedeh teinggelis sing sabar anaki ulah kamalinaan. Sing eli inggelis kuat gara hudang anaki. Biji mai ngali ngalengis bakat kuatir. Nempok itu Bu Martini oge para mitra. Nu tadi narek milu jajap jadi tetulus lantaran nempok nyisariti kapidara. Atuh rewasinakan. Apa itu si nyai kunaon ieu? Apa tulungan atuh buru-buru ieu? Cik Bu Martini bari Noel. Lalaunan ka Pamujali nu harita geus leumpang ti heula. Reg Pamujali ngaraneng deui terus ngareret. Aya naon, Bu? Atuh rombongan geus jauh hayu urang jajab ka astana, apan kudu ngahormat ka rek mula ngahormat panuntungan? Itu si nyai ngalengerek tigana teh. Tu digugurung ku Bi Imah, kumaha atuhnya? Atau mah atuh apa mengiring ka ditu? Abdi mah moal melangkah si nyai di singkumaonam. Cek Bu Martini balik deui. Abu
jadi bingung tapi akhirnya mah nuturkeun ka Bu Martini.
Mitra anu mulia. Delila geus tepi Bi Imay ka tepi ka Bi Imay nuker ngagugulung Nyi Sariti. Malah dibaturan kuma inem nu carindak dak teu kuat nahan cipanon. Kunaon nya teh Bi Imay ceuk pamujali bari neuteu? Kapidara agan kupi nama emutanana nuju ka ganggu. Jawab Mae Bi Imay tetep ngagugulung Nyi Sariti. Oh, paling ge kapiuhan biasa teu tega nempon ngagotong mayit sigana mah. Ayeuna mah kieu we Bi Imay jeung ibuna ulah marilu ka astana tungguan si Nyai di dieu. Ari apa rek jajapeula ka ditu era ari henteu mah moal nyang andalkeun jang indra wungkul. Kumaha ari kitu Bi Ibuna? Ceuk pamujali ngarere. Sumuhun kitu apa sawios satu di dieu mah. Kana si Nyai mah urang ngurus ku abdi. Mangga apa mah angkat bilih ka kantun manten. Jawab Bu Martini bari ngarampa antara taara Nyi Sariti. Atuh geus kitu mah leos pamujali init gagancangan. Mudag rombongan ngagotong layon. Ari Nyi Sariti diparayang ku Bi Imay jeung ku Bu Martini dibawa ka kamarna. Malah mainem ge nuturkeun ari mangkalip nu kita dari carolohok ge bingung. Akhirna mah koloyong nuturkeun pamujali rek milu jajap layon ka astana. Saterusna Nyi Sariti jeung Nyi Sejena araya di kamar Bu Martini ka cidareubaseunan. Bisi Nyi Sariti kateterusan ngan untung dirinya aya mainem. Hiji awewe nu geus kolot anu geus aya pangalaman. Sawios ulah geumpeur agan, keuna kumaha urang tarekahan. Da moal matak naon-naon rupina mah mung sakadar kapiuhan ngumpul. Malu anom keneh teu acan kiwat-kiwat kiat-kiwana. Tos kenging kareuwas ti kamari keneh. Tangtos we moal kiateun ningali aleutan jajap layon teh. Karasa kumaha ge matak sedih. Ceuk mainem bari ngusapan leungeun Nyi Sariti, cipanon katara ngarenclong milu sedih ka Nyi Sariti. Hatur nuhun mah mang atuh tulungan, kana kumaha atuh itenya? Hawatos diantep we kieu mah. Ceuk Bu Martini bari leumai cipanon. Ulah reuwas-reuwas agankeun urang akalan. Jawab mah inem bari tetep ngusapan leungeun Nyi Sariti. Ceuk sialisaliwat mah jiga taya hartina. Padahal eta teh keur nyasar urat mah mati susugana Nyi Sariti bisa lilir. Malah akhirna mah sarerea jempe Bu Martini diuk di sisi ranyang. Bi Imay diuk tunyanginana Nyi Sariti bari mencetan sukuna. Mah inem jongjon ngakalan nu kapaehan kaayaan di kamar ka cida mata keungna. Najan loba batur ge karasana asa geuman. Di tepas hareup aya sawatara jalma nu ngahaja cicing di dinya. Di baturan ku anak buahna Indra saurang pikeun ngajaga imah bisi aya bancang pake. Kaayaan di luar beuki beurang panon poe geus ampir manceran. Hawa karasana panas meni nyongkap malah maka kamar leuwih panas karasana. Tapi nuker ngariung Nyi Sariti cumali reka ayan kitu jarong jon wae ber narekahan nuker kapaehan. Akhirna kulisik Nyi Sariti usik. Rai benta Bu Martini jeung Bi Imay gemeni curingha. Buanana nareuteup kana beungeut Nyi Sariti, tetela Nyi Sariti meni pias. Keur mah loba kareuwas jeung kasedih. Katurug-turug sapeuting jeput teu sare pisan, puguh we mata ruksak kana awal. Nyai gelis geus eling anaki, geus ulah lewat teuing emutan barina oge apayana ibu, aya bapa, aya Bi Imay jeung babatur deui yeuh. Sok geura hudang Nyai. Bu Martini kacidanya ahlinana ka Nyi Sariti teh. Ari nu diajak nyarita can ngajawab ngalempreh wae bangun ripu. Cipanon katara meni ngarenclong lamun ngiceup teh cipanon muda. Terus ngalemereh mapai pipi nempok itu sarerea ting narenghap. Kabeh geus ngarti kana naon-naon nu karasa ku Nyi Sariti. Nyai gelis geura gugah anaki, sing janglar sing sabar yeuh. Sing nyaah kana awak ulah kabawa ku sakaba-kaba barina oge anggur mah. Sing gede hate ulah mulungut jeung ulah mikiran teuing kasedih. Keun bae nu tumiba mah da geus kitu kanyataanana. Tarima we ku kasadaran sabab ari kasebut manusa mah. Moal bisa nyinglar kadar, moal bisa mungkir kana takdir. Komo ari geus karanapan mah ulah rek ditarima ku aral jeung subaha. Geus ulah loba teuing pikiran barina oge. Sok geura hudang anaking. Bu Martini teu weleh mere harepan ka Nyi Sariti. Mah inem jeung Bi Imay ge milu ngabandungan. Renghap Nyi Sariti narik napas panjang. Berbaye cipanon bari jieul deui samemeh ngajawab teh molohok heula ka luhur. Breh katempo lalangit anu bodas nyacas brai-brai kajadian nu peuting tadi nemongan deui. Malah sakabeh caritaan Bang Wihara kadenge deui. Meni asa nongtoreng dina ceulina, pipikiran Nyi Sariti can bisa tenang. Masih kena diganggu ku rupa-rupa perasaan. Nu teu bisa ditegih teguh ku batur. Ngan Nyi Sariti wungkul nu bisa ngarasakeun.
cek sangkaan Bi Imai jeung Bu Martini mah. Nyi Sariti teh ngarasa sedih ku ayana bahwihara mawa. Padahal leuwih ti kitu aya rasa anu teu bisa dileungitkeun. Anu teu waleh ngukuntitkeun dina ati Nyi Sariti. Rasa sedih jeung rasa dosa pada geus rumasa salah. Kurang utama madep kana jadi salaki. Sedengkeun salakina bener-bener ikhlas mihukum ka dirina. Mana komo basa narima amanat ti bahwihara mah. Nu dipercaya ngurus sakabeh harta banana. Nu anu kudu dijalankeun pikeun kamangfaatan hirup. Nyi Sariti ngerasa berat pikeun narimana lantaran tangtu jaga di akhir bakal jadi balitungan. Lamun teu bisa mawana, tah hal eta nu jadi pikiran pikeun Nyi Sariti. Nyai anak ibu geus gera-gera eling yeuh. Sesing eling yeuh. Bu Martini nanya deui bakat ku hayang yakin. Sabab Nyi Sariti can ngajawab wae. Padahal geus yakin dili, da panon geus gular-giler. Ngan ciga nu teu nenyo, barang ditanya kitu Nyi Sariti reuwas. Bisi dirina disangka siwah atawa teu waras. Abdi mah teu kuna naon ibu, abdi mah eling. Eling pisan. Heuh, syukur geulis. Aduh ibu teh bunga ngadenge jawaban kitu mah. Syukur atuh ari eling mah yeuh. Ibu teh reuwas, bisi hidep ka tutuluyan, bisi hidep ka bawah ku sakaba-kaba. Keun bae ulah rek ngalangsa da musibat mah aya di mana-mana. Moal bisa jauh jeung nu hiru. Keun bae nu mulang mah ulah di pikiran. Da dipunut ku nu agung dicana ku nu maha kawasa. Da anjeunna nu kagunganna manusa mah teu ngaboga-boga. Tah kitu anaking sok atuh geura hudang ngaraha ibu ngarasa reugreung. Cek Bu Martini bari neuteu. Bi Imai jeung Mainem ting polohok milu sedih. Nuhun ibu kahartos. Nyi Sariti ngajawab lalaunan. Terus peureum sakeudeung neken perasaan ngaraha tena teteg deui. Jungna cengkat Mainem rikat mantuan malah Bi Imai ge meni curingha. Nyi Sariti pada ngagugulung kawas anu keur gering ripuh. Jeung deui bet aneh. Bu Martini kacidanya ahna mangsa harita. Kanya ah jeung kadeudeuh teh bener-bener ikhlas bijil tina ati sanubari. Tah kitu geulis geus ulah lobating pikiran nyu urang bangbrangkeun barina oge di luar. Urang ngobrol di luar jeung ibu ngaraha teh teteger. Mana Bu, jerut Nyi Sariti turun tina tempat tidurna. Atuh sarerea ngerasa bunga. Bi Imai ngusap beungeut bari ngagerentes dina hatena. Ngucap syukur alhamdulillah ka Gusti nu Maha Suci. Alhamdulillah Gusti, mugi-mugi pun anak sing dikiatkeun. Ulah kagoda ku rarasa anu teu pararubung. Koloyong Bi Imai kaluar ti kamarna nuturkeun Nyi Sariti. Nu harita digeneng ku Bu Martini, Mainem miru kaluar hatena rada copong ayeuna. Saterusna para mitra Nyi Sariti jeung Bu Martini katut Bi Imai di baturan ku Mainem. Ngariung di tengah imah. Terus saya ngobrol ngaler ngidul ngahajak teu nyabit-nyabit kana urusan nu penting. Nu penting tadi kajadian. Malah obrolan teh neangan matak pikagumbiraeun ngarah Nyi Sariti rada kahibur. Ulah ngulubut jeung ulah mikiran bae kasedih. Memang karasa untungna harita keneh Nyi Sariti daek ngomong, daek ngobrol babarengan. Aku meninggal lecok ngobrol opatan, Mainem mah sakapung sok mantua Nyi Sariti nyadiakeun cai enteh jeung lalamu. Ari di teras hareup, nu ngarobrol tetep rame, didinya mah aya lalaki opatan nu saurang polisi. Jarong John ngobrol bari ngadaguan daratangna kuburan. Ngajaga imah bahwihara bisi aya naon-naon, bisi aya bangsat atawa jalma nu niat goreng. Waktos naseep, pintra. Dari kadie heula carios nyambung nuju duona nyata balik ti Nusa Kambangan karangan Kiliksa dina bagian ka-77. Insyaallah enjing urang tepang deui dina bagian ka-77. Sapunya repengat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae ka sadayana mangga permisi.